urang ayeuna atos paanggang duyat mah paanjang-anjang kadeudeung nu keur ngembang tunggara anu kasorang da tresna ti abdi teu boleh nganjang cinta urang ukur kalangkang dadah urang moal kasorang jeung panutan sing kasorang kabacaan ukur doa ti abdi anu yarengan cinta urang ukur kalangkang dadah urang moal kasorang jeung panutan sing kasorang kabacaan ukur doa ti abdi anu yarengan cinta urang ukur kalangkang dadah urang moal kasorang jeung panutan sing kasorang kabacaan ukur doa ti abdi anu yarengan cinta urang ukur kalangkang dadah urang moal kasorang jeung lain kembang kahayang nganjang di alam sarua tangerang daya peuting bulan bentang nunyaangan jadi gambaran jiwa lalakon sanu endah humalayan humalayan naon ku naon naha naku maha urang najan pageh kadede pinurian tetep mana di mana jere ka mana urang impian kamari nukulesi ngadeung pikir impian harita ngudang rasa impian kamari ularek jadi tunggara nuhun Gusti maparing anu pepe
harap teu bulan bentang nyaangan. Ukur kalangkang narasa menjadi gambaran jiwa lalakon mangsa nu endah kumalayan kumalayan. Naon ku naon naha naku maha urang ngajan pageh kadedeh pinuria tetep pegang. Mana di mana jereng ka mana urang impian kamari nu fungsi ngadeung ngepikir impian harita ngabudang rasa impian kamari ulah rek jadi tunggara nuhun Gusti maparing abdi pepe. Impian kamari ulah rek jadi tunggara nuhun Gusti maparing abdi pepe. Hidup anu jadi tilam ka eling pepeje tinu jadi bapa hidup hirup sing pinangi bagja doa tinu jadi bapa sejadi penta mugia abdi sing pinanggi bagja pikeun dunya rawuh akhiratna sangkan hirup teu kata langsara hirup bapa anu sakieu buktina moal ngawaris ku harta banda rek ngawaris ku ilmu nu aya.
gelis jimat awaking hidup anu jadi tilam kaeling pepeje tinu jadi bapa hidup hirup sing pinangih bagja doa tinu jadi bapa sejadi penta mugia abdi sing pinanggi bagja pikeun dunya rawuh akhiratna sangkan hirup teu kata langsara hirup bapa anu sakieu buktina moal ngawaris ku harta banda rek ngawaris ku ilmu nu aya doa tinu jadi bapa sejadi penta mugia abdi sing pinanggi bagja pikeun dunya rawuh akhiratna sangkan hirup teu kata langsara hirup bapa anu sakieu buktina moal ngawaris ku harta banda rek ngawaris ku ilmu nu aya pisan poe keur halodo langit caang narawangan isuk-isuk nu keur haneut moyan panon poe moncorong ti belah wetan sawah anu ngeplak mata waas anu ninggah corecor cairina nu herang kasorena teu netong ere kadenge nembang marengan hariring urang abdi lemburan nyadi dinya pisan lembur kuring tempat endah paninengan lembur matu pabalikan lembur pamidangan nadi dinya pisan lembur kuring tempat asik pangancikan mata petah turut tumanina tah didinya lembur kuring. Oke teman-teman, sekarang saya berada di Cibubuan ya. Oke, terima kasih telah menonton video saya sampai di sini sambil mendengarkan lagu Pop Sunda ya, jalan-jalan teman-teman. Ini keindahan di sawah nih teman-teman. Lihat nampak di belakang saya ya, ada pesawahan ya. Oke teman-teman, nanti ketemu lagi ya di video saya jalan-jalan di kampung
suasana pedesaan Jawa Barat ya. Terima kasih telah menonton video saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Poe keur halodo langit cak